Dedemit-dedemit, ngarangkut batu. Pegawaian kudu rengse dina sapeuting. Target memeh subuh kudu geus beres. Batu galede digudukeun, pake ngabendung walungan, terus ngagali taneun. Diangkutan, diurugeun nutupan batu. Keur sumanget digarawe, wanci tengah peuting, di belah kaler, aya nu nyieun kakacauan. Teu salah, si Wanarajaya. Geus nyaho, aya nu ngacaukeun, kimules maropa ngacau. Beungeut Wanarajaya keur kimules mah beungeut pisebeuleun pisan. Keur mah irung pesek sungut bosongot, eta mun seurina bari nyunghit mata kayang nyang kemos. Dihantam sukuna ngajleng, dihantam hulu nang lok, sababaraha kali serangan kimules teu hasil. Wanarajaya hese ditewakna, ujlang ajleng ka itu ka dieu. Acan deuih oray hideung ti tukangeun ngadodoho nungguan kimules lengah. Peuting mungkin ngangsreg ka janari, acara ngabendung walungan kaganggu wae. Bahaya lamun teu beres, matak wirang. Mun teu beres peuting ayeuna, hese terus kinana deui. Ari soal tanaga dedemit bisa diperedih deui, ngan soal susuguhna kumaha. Piraku, kudu menta ka tuan hola deui. Kimules, semedi. Manehna nyiapkeun tanaga jero, pikeun ngahantem Wanarajaya. Tapi pikiran cus-cos jadi teu bisa konsentrasi. Katambah ancaman orai hideung matak keseleun hate. Moal kimules ari eleh ku orai mah, tapi sahanteuna ngaganggu pisan. Reat ka belah kidul, dedemit ngaboler ngangkut batu jeung ngurugna. Barangkeur ngalamun kitu, ari cekek teh Wanarajaya neungeul sirahna. Lumayan karasa candek tegelanana. Aya riut sagala karasana. Asa kaledek, monyet goreng patut teh nyonyo ogado. Teu bisa diantepkeun, bisa gagal pagawean. Kimules ngarobah taktik, manehna pura-pura kapiuhan, tapi bari ngumpulkeun kakuatan. Aji guntur genina dipake, tap, manehna kana batu sagede sirah. Batu dibeledogkeun ke arah Wanarajaya, nukur ajreng-ajrengan. Kata batu nyiriwik jika mau seuneu. Wanarajaya sempat ngisep bakat ingkul was. Kapanggih apesna, habak, kena kana dadakna. Ngek, kecet-kecet deui, langsung kojor kaduru. Nyaho Wanarajaya geus teu usik-usik, kimules malih ka tukang. Maksudna rek newak orai hideung. Tapi telat, orai hideung geus ngoloyor karena tumpukan batu. Terus kaurug ku taneuh nu diangkut balade demit. Kimules kuciwa jeung hariwang, sieun isuk jaga ninggeto, orai hideung nyaeta jelmaan Dewi Pulasari nyieun masalah. Hese neangan orai dina jero tumpukan batu mah. Manehna jiga balik ka imahna. Nyumput buni dikotek takke moal kapanggih. Piraku kudu dibongkar mah. Moal mungkin ngaruksak deui pagawean anu ampir rek anggeus. Pegawe ngurug diteruskeun nepi ka anggeusna memeh subuh. Pas kelewung adan subuh, dedemit lusles. Hasil pagawean dedemit teh lumayan alus, jeung kaitung gancang. Jiga galengan, ngabentang ti kidul nepi ka kaler. Nyambungkeun dua lamping, antara lamping ka lamping aya kana 500 meterna. Kanal galengan leuwih ti 15 meter. Jerona aya kana 10 meterna. Nempo pagawean dedemit, saheulaanan mah kimules karasa puas. Dalamun digawean ku manusa mah, teuing iraha beresna. Sanggeu salat subuh,
Kerki mules laporan ke Tuan Hola. Tuan Hola gancang nitah ngaluarkeun kuda. Cat, manehna naik kuda. Ki mules nuturkeun ti tukangeun. Barang nepi ka tungtung lamping belah kidul, manehna reuwas. Kamari can aya bendungan mode kieu. Ayeuna geus beres. Tuan Hola kacida bungahna. Pagawean maneh alus mules. Ieu teh meunang sapeuting. Sumuhun juragan. Asa teu percaya, tapi ieu nyata. Sabab kamari ieu bendungan can aya. Sumuhun juragan. Iraha rek dicayian atawa nungguan padat heula. Sumuhun juragan. Hayang gerang ngamplang, hayang lalayaran jeung nyonya maneh. Sumuhun juragan. Eta si Sarkim buru-buru nanyian getek. Sumuhun mangga juragan. Ieu situ lamun dicayian saminggu bakal pinuh moal. Sumuhun juragan. Jadi minggu hareupna deui geus bisa dipake lalayaran atuh. Sumuhun juragan. Bejaan nyonya maneh mules. Mana teuing nyonya maneh ataheun. Jung ka ditu. Sumuhun mangga juragan. Ngan sumuhun we jawaban Ki Mules kadulungan nama. Isukan dunungananna rek dititah ngontrol deui. Keun cai ceuk manehna pinuh saminggu teh isukan ge geus ngamplang. Lecet Ki Mules indit lain nepungan Nyonya Yuli tapi neangan si Sarkim. Anak buahna rek dititah nyieun getek dua siki. Dititah ku Ki Mules, sagala ge dilesotkeun. Tadina nu rek ngaros kam kuda nu nyonya, tapi panitah Ki Mules leuwih penting. Poe Minggu, tuan jeung nyonya rek sinala layaran. Mana teuing dununganna baru ngaheun. Cai hera ngagenclang minuhan situ jeunan anu legana leuwih ti tilu lapang main bal mah. Aya kana 3 hektar setengah mah. Sanggeus di bendung, lengkob teh jadi situ anu kacida endahna. Barang Tuan Hola nyahungeun, yen situ geus ngamplang, manehna gura giru nempo. Tuan Hola cicing raga beneng di tengah-tengah taneuh pangbendungan. Teu turun tina kudana. Manehna teu ngomong sakemek oge, ngan teu bisa gogodeg jeung gogodeg. Bari jeung kadenge cuk crek sungutna. Tanda takjub kana pagawean Ki Mules. Nempo dua rakit, nunggu siap dipake lalayaran. Tuan Hola mitah salah saurang centeng, pikeun ngabejaan Nyonya Yuli. Sakalian mitah pamajikanana sina nyusul ka situ. Sanggeus tabe, si centeng gancang indit yang Nyonya Yuli. Mules, dengekeun kumane. Sumuhun juragan. Eta lamping belah katuhu, alus na kumane kereyeuh. Pelakan tatangkalan keur pangiuhan. Lakan damar, rasa mala atawa pinus. Lamun di dieu di luhur taneuh pangbendungan, pelakan tangkal bungur kumaneh. Sumuhun, mangga juragan. Ieu situ kuring suka, batur oge pasti pada suka. Kahareupna bakal rame ku anu datang, hayang nempo, hayang lalayaran. Sumuhun juragan. Ngadenge Tuan Hola suka karena situ ieu. Tur nyawang bakal rame ku anu datang, nya tungtungna katelah jadi situ suka rame. Sarua ngarana jeung kampung samemehna, panganjrekan karuhun ama sadarina. Nya eta suka rame. Delila Nyonya Yuli datang naik kuda bodas akuanana. Nyonya gelis teh meni hari weus-weus, nempo situ ngamplang caina herang teh. Eureun-eureun gugodeg jeung ngacung-ngacung jempol kaki mules. Jut, manehna turun, tuluy ngajak salakina lalayaran. Atuh Tuan Hola ge teu nolak, kugu hayang tiba heula. Papi, bisaan si mulesnya? Kudu dipresen, papi. Ieu gawe HD. Gampang, soal persen mah. Kurang bere gulden. Basa ngadenge Ki Mules, rek dibere persen duit gulden, anu ngadarenge tingkar cewis. Ki Mules mah ngahep-hep we. Delila Ki Mules tutunjuk. Atuh
anu diparentah terikat ngelaksanakeun naon anu dipikahayang Ki Mules. Sakit anu rek dipake tuan jeung nyonya kadalina dipercayakeun ka si Sarkim jeung saurang deui centeng anak buahna. Nukeur tuan jeung nyonya mah dialus-alus. Awina tilu lapis jeung make sasaungan. Ari anu dikadalikeun ku Ki Mules mah rakit biasa. Maksudna pangiring. Tuan diheula naik kana rakit disusul nyonya. Leungeun nyonya dihayap ku leungeun tuan. Nyonya patempo pisan bungahna teh. Maranehna asup kana sasaungan bari jeung dongko. Geh, dariuk dina kokorsian geus disadiakeun. Soal nyieun model getek mah Ki Mules percaya pisan ka si Sarkim bisa ngaruh kareka namanehna mah. Gileuyeung getek ka tengah, nyonya nyikikik. Tuluy manehna kaluar tina saung getek, nyocai kuleungeunna. Tuan disimbeuh nyonya, tungtungna silih simbeuh. Katempo maranehna suka bungah, palahan mah kadenge nyonya ngahariring, ngan teu ngarartieun da lagu walanda. Aya kana setengah jamna di tengah, kabehan suka bungah, tapi teu lila di belah kulon. Direret, katempo, ora hideung luar reor, diluhur cai. Sakapeung teuleum, terus mecangungul deui. Kadieunakeun mingkin katempo. Ki Mules, marentah si Sarkim, sangkaan balik ka darat. Tuan jeung nyonya, ulas nanyahoeun. Si Sarkim, ngartieun. Ki Mules, nyegat eta oray di tengah situ. Ki Mules ngeuh, yen eta oray teh masih dendam ka manehna. Eta oray, rek ngarah jiwa manehna. Oray jelmaan Dewi Pulasari pamajikan Raja Oray Angger Cahaya. Getek tuan jeung nyonya geus nepi ka sisi situ. Maranehna malah geus muncat tina rakit. Siap-siap rek balik deui naik kuda. Ki Mules masih di tengah yang haripat oray nyurubuk ka arah manehna. Inuh ku amarah. Perih, kanyeri hate, moal bisa dirasakeun ku batur. Anging anu ngaranda panana. Batur rumah paling oge ngan bisa ngupahan nitah sabar. Gampang diucapkeun tapi hese dilaksanakeun. Moal kapikir jeung moal kateuleuman jerona hate mah ngan bisa dirasakeun sorangan. Pikirkeun we mun karandapan ku sorangan, keur pinuh ku kasuka ka bungah, pinuh ku kaasih jeung ka cinta. Ujug-ujug, nu dipika asih jeung dipika cinta teh ninggalkeun. Ninggalkeun lain ku sabab hianat, tapi ninggalkeun ku sabab dipateni batur. Bari jeung nyaksian, kumaha rumegangna nyawa nu jadi salaki. Rek nulungan teu mampu, ngan saukur bisa ceurik balilihan, ningalikeun layon nu jadi salaki. Hirup jadi sorangan, hirup asal gitun panungtun, hirup jadi sabatangkara, hirup jadi tiiseun. Leuweuh gairah. Dunya asa rehe comrek. Teu bisa ogo deui, teu bisa eleg deui. Nyeri lamun inget ka dinya. Nyeri antaya watas wangenna. Kitu anu karasa ku Dewi Pulasari. Komo deui sanggeus anu jadi sobatna ngilu tiwas ku Ki Mules. Acejeub teh mingkin numpuk jadi gunungan dendam. Matak aya di mana oge Dewi Pulasari moal poho kanu ngaranna Ki Mules. Atuh keur Ki Mules sakabeh adu dilakonan ku manehna teh kaasup luar biasa. Da anu dilakonan ku manehna teh mangrupa hiji katangtuan ilahar lamun nyang hareupan hiji halang. Eta mah geus resiko manehna. Bongan nyoba-nyoba ngahalangan tujuan batur, Ki Mules mah ngan saukur ngalaksanakeun tugas ti dunungananna. Waktu harita ngelawan Angger Cahaya, resiko anu disanghareupan aya dua, hirup atawa pae. Keur Ki Mules mah, mertahankeun hirup mangrupa kawajiban. Dalamun heug, harita manehna eleh, tangtu nu sedih lain aya di pihak Dewi Pulasari, tapi di pihak dulur-dulur Ki Mules. Orai hideung mikin deket, katempo panona beureum eceuy. Panon anu keur boga kaambek. Ki Mules taki-taki nyahareupan serangan.
Ki Mules rada bingung waktu orang hideung teuleum. Teu nyaho rek di belah mana munculna. Karasa getek oyag. Orang hideung jiga na nyumput handapeun getek. Ki Mules ngusahakeun getek teu tijungkir. Lamun tijungkir bahaya keur manehna. Lamun gelut di jero cai, Ki Mules cantang nu meunang ngalawan orang hideung eta. Matakna getek diseret saeutik-saeutik ka sisi situ lah ti kaler. Tapi didinya teh gawir anu lungkawing. Teu naon, gawir sakitu mah bisa diluncatan, pikir Ki Mules. Orai mingkin motah, getek mulai tilelep saeutik ka kenca. Buntut orai kaciri tukangeun ubah habi. Geuna kana bitis Ki Mules, karasa cangkeul. Ku Ki Mules diatapkeun buntut nama, asa ulah meulit. Ki Mules ada daguan pecungluhluna, eta nu bahaya mah. Keurnya hareupan serangan orai hideung, Ki Mules nyiapkeun gatar. Anu tadi dipake ngajejek getek. Bener we, hulu orai mucunghul ti hareup bari calangap. Etahna ulah lel, panona beureum moncorong. Mata pisieuneun. Tapi Ki Mules teu gimir, orai jaluna wae dielehkeun, komo ieu bikangna nu leuwih leutik. Tapi manehna oge ngaku yen orai bikangna ieu leuwih cerdik tur licik. Orai sababaraha kali nyerang, Ki Mules bisa nyincep. Gelut jeung orai dina luhur getek rada kagok ke Ki Mules, supuna kurang teteng jeung deuih getek sok ngagaleong. Barang orai nyerang deuih rek macok kana sirah Ki Mules, buburu dihalangan ku gantar terus dibabukeun. Orai ngalelep. Nempo posisi orai kitu, Ki Mules geuwat nojir getek make gantar terus ngagajleng ka gawir. Ki Mules kada daguan orai ngudag, tapi nepi ka wanci pital sawed orai teu mucunghul deui. Ki Mules ngarasa teu puas, kuduna eta orai buru-buru dibenangkeun sabab kahareup bisa ngabahayakeun kanulalayaran. Ki Mules balik bari mawa hate dongkol. Beres gawe, isukan sore rek didodoho. Orai hideung eta kudu beunang. Manehna teu puas mun can ngaringkus eta orai. Pamirsa, rupina mung sakitu anu tiasa kapihatur. Misteri Situ Sukarame bagian kadua. Salajengna Misteri Situ Sukarame bagian katilu. Irang langkungna simkuring nyuhunkeun hapunten. Billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.